Hadrotal Mukarromin wal Muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peryogi kauninga bahwa nyambungkeun tahsis. Tahsis teh nangtos, nangtoskeun. Nyambungkeun nangtoskeun kana iradatna Allah. Ngaisnadkeun, nyebatkeun nangtoskeun teh iradatna Allah. Eta seolah-olah seakan-akan sanes saleres, sanes saleresna. Upami saur santri mah majaz eta teh. Muhun. Sanes saleresna. Da nu nangtoskeun teh nu kitu kieu ka urang sadaya kana ieu alam semesta teh lain iradatna Allah, tapi mung Allah Subhanahu wa Ta'ala wungkul. Leres sumuhun. Nu nangtoskeun kana ayana, kana eueuhna, kana jangkung naonana, penekna kana beunghar naonana, miskinna kana montok naonana, begangna kana pendek naonana, panjangna kana luhur naonana, handapna kana legok muncuguk, muncugukna. Leres mohon. Kana leutik naonana, gede na, ipis naonana, kandel na, kedawil naonana, nyempring na, nyempring naon, karena sagala-gala na urang teh, karena sagala-gala na ieu makhluk teh, karena sagala-gala na ieu alam semesta teh, mung Allah Subhanahu wa Ta'ala wungkul. Leres. Teu aya nu sanesna. Sanes iradatna Allah. Sanes datna Allah sareng iradatna Allah. Pan iradatna Allah mah sifat. Sifatna Allah eta mah mung saukur sabab. Iradatna Allah mah ku sabab Allah wajib iradat sakarep-karep sakeresa-keresa semau gue kumaha dewe. Numawi Allah Subhanahu wa Ta'ala gampil nangtoskeun kana sagala-galana ieu alam semesta kitu. Janten iradatna Allah manaon? Sabab. Nya. Ku sabab Allah wajib iradat sakresa-kresa sakarep-karep. Kumaha dew? Dewek semau gua. Janten nu nangtoskeun mah mung Allah Subhanahu wa Ta'ala wungkul. Sanes iradatna Allah. Naha iradatna Allah semata wungkul, atanapi iradatna Allah sareng datna Allah eta sanes pisan. Leres. Namung tapi yang betul mah nu saleresna mah nu nangtoskeun kana sagala-gala teh eta mung Allah Subhanahu wa Ta'ala wungkul. Hakikat nama Allah Subhanahu wa Ta'ala iradat manaon teh sabab ieu kade sing ditancepkeun tanamkeun dina manah urang, dina ati sanubari.
sing serep sumanding tekan ieu teh sing ngadarah nganaon ngadaging nu teu bisa lesot ti diri ur ti diri urang tina manah ur manah urang sing ngabuahkeun kayakinan anu kuat anu bulat anu kokoh anu teguh nya sabab dina akidah mah ibu patal lepat teh sehingga upama teamah urang nekadgen palladzi ya'taqidu anna tahsiso bil iradati au biha wadzati fahuwa kafirun sahabat jalma anu nekadgen bahwa nangtukeun teh nu nangtukeun teh iradatna Allah atanapi nu nangtukeun teh iradatna Allah sareng datna Allah maka eta jalma teh kufur naudzubillah summa naudzubillah lamun netepkeun nekadkeun bahwa nu nangtukeun iradatna Allah berarti ngaku pangeran teh kana sifatna Allah kana iradatna Allah leres nu ngatur kana ieu alam semesta teh lain Allah berarti iradatna Allah itu mah nya upami nu nangtoskeun iradatna Allah sareng datna Allah atuh pangeran teh aya sabaraha dua musyrik teh eta disebutna nu mawi kade tanamkeun dina mana bahwa nu nangtoskeun sagala gala teh eta mung zatna Allah subhanahu wa ta'ala wungkul leres sanes iradatna Allah sanes iradatna Allah sareng datna Allah tapi zatna Allah subhanahu wa ta'ala wungkul nya haram hukumna teu kenging wawantunana nyebatkeun iradatna Allah teh nangtoskeun ka urang sadaya yahrumu wa yahrumu ayu qala al iradatu muhassisatun haram nyebatkeun bahwa iradatna Allah teh anu nangtos sok aya geninganan anu nyarios alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalawan iradat kudratna Allah sok aya nguping kitu alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan kudrat iradatna Allah cenah ta eta teu kenging kade teu meunang haram hukumna wa yahrumu ayyu qala al iradatu muhassisatun awit tasarrufu au atlaqo lima fihi atawa nyebatkeun bahwa nu ngatur ka urang sadaya teh iradatna Allah nyebatkeun kitu eta teh haram teu kenging naon margina lima fihi min ihami annaha muhassisatun au mutasarrifatun binafsiha sabab perkataan saperti kitu teh cariosan saperti kitu mere paham bahwa iradatna Allah teh anu nangtoskeun iradatna Allah teh anu ngatur kalawan datiahna eta iradatna Allah iradatna Allah leres sumuhun berarti haram soteh pikeun jalma anu ngakibatkeun dipayuneun jalmi hadirin anu ngakibatkeun kana iham anu ngakibatkeun kana salah naon sangka salah paham
berarti hareupeun am, hareupeun umum, sanes payuneun hos, sanes payuneun jalma-jalma anu ngalalarti. Ari hareupeun jalma anu ngarti makana akidah, ah teu jadi masalah, teu naon ah, teu naon-naon, leres. Hareupeun kiai, hareupeun naon, san santri anu geus paham kana naon akidah teu jadi masalah. Upami hareupeun umum, leres. Hareupeun jalmi-jalmi nu atah kana akidah atanapi kurang paham can asak dina akidah tah teu kenging aya bahasa sapertos kitu. Ngaisnadkeun tahsis langsung kana iradatna Allah, leres. Wa yahrumu ayyuqala al-iradatu muhassisatun awit tasarrufu. Nya. Haram hukumna nyebatkeun bahwa iradatna Allah teh eta nangtukeun. Ngatur. Leres. Nu ngatur teh iradatna Allah nu ngatur ka urang teh. Nu ngitu ngieukeun urang teh. Nu nangtoskeun ka urang teh iradatna Allah. Der we. Dimamam eta teh dikonsumsi nya. Bulat-bulat tanpa dinaon, disaring ngakibatkeun we kana tekad anu mempar, tekad anu salah. Tekad anu meleset dina tekad anu leres dina akidah sohihah kitu nya. Padahal maksudna nu nyarios teh sabab. Jadi ari hareupeun amah kudu jelas we nyarios teh. Janten entong nyarioskeun alhamdulillah kalawan iradat kudratna Allah, kalawan kudrat iradatna Allah, urang sadaya parantos tiasa kempel di ieu masjid entong kitu nganggo sabab we. Nah hese-hese teuing. Ditamahanku bahasa naon? Sabab. Jadi bahasana teh alhamdulillah kalawan sabab kitu. Nya. Kalawan sabab kudratna Allah, kalawan sabab iradatna Allah. Kalawan sabab kudrat sinareng iradatna Allah kitu. Payuneun ammah, payuneun awammah, payuneun umummah. Leres. Lamun hadirinna, lamun mustami'inna jalmi anu rupa-rupa kelirna nu ngarti aya, nu teu ngarti oge ai. Aya cariosan teh sing hati-hati. Terutama nu menyangkut karena masalah naon akidah bisi ditelan mentah-mentah bulat-bulat tanpa ada saringan gitu, leres sumuhun nya. Haram soteh upami nyarioskeun gitu dina tekad demah lain. Jadi dina cariosan ungkul. Dina tekad menekankeun bahwa eta teh hanya saukur sabab kudrat sareng iradat mah. Eta haram hukumna. Lamun manehanana nyarioskeun bahwa nu nangtoskeun nu ngadamel ka urang tetep ayeuna di ieu masjid semata-mata kudrat sareng iradatna Allah. Parat nepi ka mana? Jadi tekad. Nyarios kitu teh sesuai jeung tekad lain haram tapi kufur. Leres. Leres. Saleresna bahasa ieu teh geus jadi bahasa sehari-hari. Geus dikonsumsi ku urang sehari-hari sadidinten setiap saat. Matakan akidahna peryogi urang kacida pisan perluna kalintang pisan pentingna akidah sabab bahasa-bahasa tanpa jelas seueur nganggo bahasa-bahasa kinayah nya majaj lain bahasa anu saleres
salaresna nyebatkeun geus dahar mah wareg euy kitu padahal mah waregan mah lain dahar tapi saha arek berobat ka mana ka dokter nah dokter bisa ngalanongan bisa ngubaran apan kitu nya eta raheut kunaon pan ku peso nyebutkeun eta raheut kunaon ku Allah apa peso mah teu bisa ngaraheutkeun sia teh ngaraheutkeun mah Allah teu kitu leres teh leres aduh matak tekadna kudu bener tekadna kudu eucreug tekadna kudu mantap sabab bahasa sehari-hari ieu teh sok dikonsumsi ku urang sok disahurkeun ku urang kade eta teh dina bahasa wungkul entong dibe entong deui diomongkeun ka budak nu can ngarti kana akidah leres budak papatahan budak urang nya kitu bisi nekadkeun bahwa sagala-gala teh nu katingali ku urang weh nu bisa itu ieu teh riweuh eta tekad nya aduh haus sok atuh ngaleut nah nginum bisa nyegerkeun gitu ayeuna urang ku Allah geus dinaonkeun geus disegerkeun pantara kitu mun itu karena iya we karena sabab we nu mawi akidahna sing naon sing sae nya mohon akidahna sing kiat kitu sing pada ngartos kana akidah da bahasa sapertos kieu teh eta tos janten bahasa sadidinten oh sama teu jadi masalah teu nanaon sae we syukurnya syukur tos dipasihan kasegeran ku Allah Subhanahu wa ta'ala kitu ngan anu ngais nadgen seger nu nyegerkeun kana salian ti Allah teteh eta tos janten bahasa sadidinten nya takade ulah sami sareng anu aya dina mana ucapan ulah sami sareng anu aya dina mana jadi dina mana mah nekatkeun bahwa sagala-galana teh saha we Allah we. Jadi ibu minta tolong kasasaha gitu jadi masalah datekan bener mau jadi musrik ini ke kuburan teh leres jarah teh mau jadi musrik teu jarah oke tekadna teu bener mah ku nginum bisa jadi musrik ku dahar bisa jadi musrik leres lamun nekadkeun nu ngawaregkeun naon dahar sirkul asbab nu kitu disebutna teh nya mohon lamun nekadkeun bahwa nu nyegerkeun teh naon ngaleut leres minta tulung maka saha ge meunang urang katatangga osok leres ka indung bapa osok leres ka keluarga osok leres kakenalan urang osok osok bahkan ka jalma kafir osok nyari ka wali minta tulung teu meunang kade itu tong pabeulit kitu ka dokter osok minta tulung nyari ka wali teu meunang kumaha sok itu aneh model nya jadi akidah mantap teu jadi masalah akidah kuat teu jadi masalah akidah bener mah mau jadi musrik segala-gala teh sabalikna cicing di imah oke teu ka mana-mana ari akidahna teu bener mah akidahna oyae goreng patut leres teu mantap naonana akidahna reyon segala rupa bisa ngakibatkeun kana naon kana musyrik leres sumun jadi
Urang ari ngarti mah payuneun jalmi anu ngarti kan hal ieu teu janten masalah ngaisnadkeun sagala rupa bebujeng makana iradatna Allah karena perkara-perkara nu salian ti Allah ge tia tiasa da tekad urang nekadkeun bener kalawan tekad anu kuat tekad anu yakin perkawis anu salian ti zatna Allah Subhanahu wa taala eta sadayana sabab leres mohon nya mohon hakikatna mah sagala-gala teh ku Allah Subhanahu wa taala. Memang sagala-gala rupa, sagala-gala eta teh ku Allah Subhanahu wa taala ngan goreng mah entong diisnadkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina ucapan urang, dina cariosan urang, kade dina cariosan ulah wawantunanan nyambungkeun awon ka saha? Ka Allah. Leres. Awon kudu diaku meunang sorangan. Sae kedah ditemleuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala kedah sapertos Nabi Ibrahim alaihi salam naon ni ayatna teh wa idza maradtu sanes pahwa yashfin di mana-mana simkuring teu damang jadi gering dinisbatkeun ka diri sorangan. Aya paripaos sepuh geuningan buka dosa ngadang anu ning kitu. Leres teu? Jadi goreng di aku meunang sorangan dina bahasa, dina ucap, dina ucapan, sanes dina patekadan, sanes. Dina tekad mah keukeuh we sagala-gala teh meunang saha Allah. Leres? Khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Urang kudu iman kana rukun iman anu kasabaraha. Genep nyata karena iman karena kodo sarang kodar kodo panangtuan Allah di zaman ajal ajali satu ajan Allah ngadamal ka ieu makhluk nangtukeun Allah karena sagala galana mah makhluk eta naon kodo taluk tina irodat na Allah hubungan tina irodat na Allah upami kodar ngadamal na Allah sesuai sarang anu tos dikodokeun ku Allah Subhanahu wa taala eta disebutna naon kodar. Allah nantukeun di zaman ajali bahwa tanggal kalapa teh kudu aya bari jangkung. Eta naon disebutna kodo. Leres. Diayakeun weh tanggal kalapa teh bari jangkung ngaleket ngalekeceng panang panjang badan teas buleung. Naon teh? Teh eta disebutna naon? Kodar.